Perjalanan agama teh aya tilu tahapan. Tahapan anu kahiji disebutna syariat. Anu kadua torekat. Anu katilu hakikat. Gesan ngudag tujuan dina enggoning ngahontal kabagjaan dunia jeung kabagjaan di akhirat. Ieu perjalanan anu tilu teh kudu dipigawe secara bareng. Poma ulah dipigawe salah sahijina. Lantaran li annal haqiqata bila syariatin batilatun wa syariata bila haqiqatin atilatun. Sanyana hakikat tanpa syariat eta batal hukumna. Jeung sanyana syariat tanpa hakikat eta teh gabung ngaranna. Contohna jalma anu ngagunakeun hakikat tapi ninggalkeun syariat. Saperti jalma anu nyarita kieu geuningan. Lamun urang cina hayang meunang kabagjaan teu kudu teuing make ibadah kaya ning salat, zakat, puasa jeung sajabana. Sabab sok sanajan henteu ibadah oge, ari urang ku Gusti geus ditangtukeun pibagjaeun mah hamu make teu bangga. Atawa lamun dina urusan kahirupan sapopoe mah biasana sok nyarita kieu keuna nahonan deuh make kudu usaha sagala. Lamun urang geus ditangtukeun pibenghareun mah sanajan teu usaha oge piraku make teu beunghar. Tah eta ucapan anu kitu teh disebutna ngagunakeun hakikat bari ninggalkeun kana syariat hukumna batal eta teh. Sabab eta caritaan teu mata kahontal ku otak pamikiran anu sampurna. Tegasna akal henteu narima teu akur jeung adat kamanusaan biasa. Contohna jalma anu ngagunakeun syariat tapi bari ninggalkeun kana hakikat. Saperti jalma biasana sok nyarita kieu. Lamun téa mah urang henteu daek amal, biheung teuing make bisa asup ka surga cenah. Atawa kieu bagja soteh meureun bae da kuring mah getol ibadah bari jeung tukang sedekah. Nepikeun kanekadkeun sagala kabagjaan teh eta ladang amal nu sorangan. Atawa anu geus ilahar kabiasaan sok dipake babasan ku urang dina kahirupan sapopoe geuningan aya bahasa. Lamun teu ngakal mah moal ngakeul. Mun teu ngarah moal ngarih. Mun teu ngopek mah moal nyapek. Mun teu caringcing mah dipaling. Bari nekadkeun eta teh sagala daya upaya eta jadi kapastian. Tah eta caritaan anu dituturkeun ku pateka dan anu sarupa kitu teh disebutkeuna ari kana syariat make ngan hakikat ditinggalkeun. Anu kitu teh disebutna gabungan. Lantaran bisa asup ka surga atawa jadi jelema bagja teh eta sabenerna mah lain ladang pagawean urang. Estuning eta teh bungkul kurnia ti Allah Subhanahu wa taala. Kangulangkung paosna mah cobi urang telaah dawuhan Allah dina surah Al-Fatihah geuningan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anu pihartoseunana kirang langkung sapertos kieu. Abdi ibadah teh estuning wungkul ka Gusti. Sareng namung ka Gusti wungkul abdi nedapi tulung. Eta ku ayana kecap ibadah atuh eusina teh wungkul eta teh pangabdian. Tangtu eta kecap teh berarti nuduhkeun kana syariat. Lantaran ibadah, ngabdi, amal eta teh dipigawe ku bagian dohir. Tegasna kengeng ditingali ku soca. Sedang dauhan Allah wa iyyaka nasta'in. Anu hartosna namung wungkul ka Gusti abdi nedapi tulung. Tah ieu ayat teh nuduhkeun kana hakikat. Sabab ngaluarkeun si abdi tina sadaya-daya upayana sareng kakuatanana eta teh. Hakikatna moal bisa sampurna sagala rupa pagawean lamun henteu bari disarengan ku pitulung zat Allah Subhanahu wa taala. Alhasil wajib berarti kasih abdi ngamalkeun kana sagala rupa anu diparentahku Allah
sareng wajib nyingkahan sagala rupa perkara anu dilarang ku anjeuna anu disebutna syariat teh. Tapi teu meunang si abdi nekadkeun yen ganjaran pagaweanana eta bakal ngasupkeun ka surga atawa bakal jadi jalma bagja, tegasna teu meunang nangtukeun kana ladang pagaweanana. Cara kieu kasab eta memang wajib, tapi ari nangtukeun yen ladang kasabna bakal kaya raya atawa bakal kabeli itu ka bedag ieu mah eta teh salah kacida. Lamun teh mah pareng ku ladang amalna teh jadi ganjaran misalkan, atawa lamun ladang kasab jadi kauntungan, kudu eta teh tekadkeun ku urang. Ieu mah samata-mata kurnia Allah Subhanahu wa taala bae anu dipasihkeun ka diri abdi. Tapi sawangsulna lamun teh mah tina ladang amalna teh bet jadi siksaan, atawa lamun dina kasab mah ladang kasabna teh bet jadi karugian, kudu eta teh ditekadkeun ku urang yen ieu karugian teh samata-mata kaadilan anjeuna. Anu matak pilahir Syekh Al Hasan Al Basri mah anu disebut ilmu hakikat teh nyaeta ilmu hakikoti tarku mula hadoti sawabil amali la tarkul amali. Anu disebut ilmu hakikat teh nyaeta tara pipilueun kana urusan ganjaran amal lain tara amal. Jadi kasauran Syekh Al Hasan Al Basri mah ngaran ilmu hakikat teh kudu nunda kana umangkeuhna hate kana ladang pagawean, lain kudu nunda pagawean tapi kudu nunda kana umangkeuhna hate kana ladangna. Dugi ka Sayyidina Ali karomallahu wajah ngadawuh kieu geuningan, man donna annahu bidunil juhdi yasilu ila jannati fahuwa mutamanni, wa man donna annahu bibadlil juhdi yasilu ila jannati fahuwa muta'anni. Jalma anu mikahayang bagja bari teu daek migawe zuhud eta anu kitu disebutna tamanni, jeung ari jalma anu zuhud bari boga tekan bakal bagja eta anu kitu disebutna ta'anni. Anu matak sangkan ulah pincang ku urang kudu dipilampah duanana, nya lahirna, nya batina, nya syariatna, nya hakikatna, da bisa gigireun ngeusian otakna teh kudu sing daek ngeusian hatena. Bisa gigireun pageuh kuncina panto, kunci hatena oge kudu sing wedel